Alhamdulillah, wa syukurillah, masya Allah, barakallah. Ulang tahun yang ke tit dikasih kado kunci rumah. Terima kasih Allah. Urang samudayana manjatkeun rasa syukur puji sareng ngarupi sugrianing kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala bi qauli alhamdulillah. Puseur ngucapkeun alhamdulillah nikmat anu teu pinten agungna. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun rahmat barokah oge ridona wabil khusus ka sahibul maqasid Al Ustaz sareng teteh Penny atau nanti Bapak Ustaz sareng Ibu Penny. Mudah-mudahan nempatan ieu bumi sing raoseun sing mawa kana keberkahan. Amin. Kerjaan mawa kesuksesan. Amin. Kenikmatan dunia tawa akhirat. Amin. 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 Kita mudah-mudahan rupi anu dicita-citakeun pipi maksad syukuran ieu teh sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat sareng salam mugi dicurahumpakeun ka junjungan urang sadayana nyata habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in malamatar ka urang salat umatna anu gede harepan mugi urang sadayana singkang teu umatna bahkan kaing syafa'atul usmat di mantena jagat yaumil qiyamah. Amin. Atuh nuhun ka pangarsana Bapak Haji anu parantos maparinan waktos kangge mimpin doa ngomong saluran teh hayang aya pangjejelan rasa kadik lagi cekap sarasa cekap kangge hadati ratrapi peringatan kangge urang sadayana atanapi wasiat kangge urang sadayana namun kada lepaslah maka ijinna mah perkenalan ka Ustaz ka Bapak Ustaz sareng Ibu Penny sareng ka sadayana wae ieu jeung sumping di daerah pada sama anu tunggal ka bae dieu sami sasana anu sedengeng alus kitu. Anu mudah-mudahan dia tempat anu nyanak barokah jeung kabagjaan kalian nyarikanana bahkan biasa sabilulungan sareng tatangi sadayana ku dituna mudah-mudahan tong sungkan-sungkan anu teh upami tos di dieu panginten hayeuna mah alhamdulillah tos kenalan jeung Pak Ustaz Pak RW oge ieu Bapak Bendahara Masjid Al-Taqwa kekerasan sekretaris biasa hadir. Oke, mengapa orang sesarkan pamutnya pasti main dari orang sadayana kegiatan-kegiatan kayaknya apa jatuh nanti jatuh jangan bang jangan karena tangganya aduh insyaallah pengen dari dalam kosnya ayo tak pengen dan sate acana ngadu dulu sarang ngadu acan ibu bumi anu parantos hampir rampung lah. Kalau sih mungkin untuk beresnya yang apa aja, insya Allah saya merawat. Nungkut ngereyu, ngarinyu, cukup orang Sunda mengarinyu, eh, kunyari rawat, okay, beres gitu nya. Nah, mudah-mudahan, hayang diluangkan, hayang syukuran ke Allah, subhanallah. Kasih dapat pisan saya nak kumargi memang sugrian nikmat anu teu pinten seueur jeung agungna nya teh nikmat di paparinan nikmat ku Allah ka hiji nama panginten sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masarakat adawa emang kada naik tapi jalan teh nikmat gunung ti makasih rominanas Pak Bu sadayana dua kanimatan anu kacida gedena sering dihare-harekeun dianggap enteng sekali ku kebanyakan manusia. Naon kanimatan anu kahiji paling gede di alam dunia teh nu kayeuna mah nyata nikmat iman di Islam dinikmati ku Allah dan bareng ka Allah sabab teu sadayana jelema pancen ka Allah jeung Allah sing dina agamana aya nu ngaku Islam tapi calek ibadah loba. Nah, kurang alhamdulillah Ustaz kurang Allah teh barudak nilaluhur presikan memperlihatkan bahwa orang kalau betul jamaah nu yakin jeung iman ka Allah bahwa begitu diberi nikmat ku Allah hayang syukuran alhamdulillah syukuran dina saat mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Naon nikmat ku kadua nu paling gede teh nyata nikmat anu kirim lagi yang di kamu tadi masuk ke galeri kaiji jelema robah nu hari-hari diberi sehat ku Allah semua dikirim ka jelema saripuripuna jelema tak miskin miskinna jelema anger mah bisa ngitung kana nikmat Allah Subhanahu wa taala dina kicukna dina kaluarna sora dina ngarenghapna napas kaluar kalebetna nyatuangan jeung napas anu dibikin ku Allah sakumaha geringna jelema ripuna jelema anger kanikmatan ti Allah masih kene dibikin masih kene dibere anugerah hidup ku Allah Subhanahu wa taala mangka syukurna pisan nikmat dibere sehat ternyata alhamdulillah bisa ngabangun bumi bisa ber sosialisasi sareng sadayana kagiatan-kagiatan
ayah tugas di mana awe lah, bukan di sekolah, di bumi, di masyarakat. Wayana sehat lahir, sehat batin, ya kan? Kalau suka nunggu, nah, namun kesehatan ini tau sampai kau nanti jadi malah petaka mebut karena diri orang, mebut karena diri orang, jantan laknat ya Allah. Tapi kesehatan ya Allah, ya syukur kurang, kubuk kamu sehat sehat. Anu mudah-mudahan sepertinya, sehat Mangian, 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 sehat lahir, sehat batin, ku Allah. Mau uang kesehatan ieu teh kacida pisan anu top up kana uangnya kurang pinjam dulu kan walau dibere luang waktu tapi nyamber kadang-kadang sejami kadang-kadang salah kaprah ari keur aya inung bapa ka silaturahmi ari inung bapa mah tiga nuhun sarili padahal nama kitu nya geten kana jantan inung bapa kana jantan anu saeh nyata jauh kadung pangpun teu aya kana indung jeung bapa urang itulah guru mursyid urang anu bakal moal aya panghalang doana antara anjeunna sareng Allah ijabna ku Allah dibukakeun nyata doa dijanten indung jeung bapa urang saena kitu-kituna doa restu dijanten indung jeung bapa yeuh ngajantenkeun pembuka lawang hijab ijabah ka Allah subhanahu wa taala kitu-kituna memeh ka mana-mana teh menta barokah doa anu jadi indung anu ngandung ka bapa aing teh itulah karena terima kasih syukurna urang ka Allah nyata syukur heula kami janten kitu bapa anu seluruh dosa anak-anak Adam di alam dunia masa ila yaumil qiyamah akan dipertanggungkan di akhir ketika ka poe kiamat illa ufukil walidain kecuali doraka dosa kanu jadi inung jeung bapa mangka bakal disegerakeun ku Allah pangboro-boro ngantosan kiamat kubro di alam dunia teh ge persekotna bakal dipikeun ku Allah nyata ka jelema-jelema anu doraka kanu jadi inung jeung bapa. Mudah-mudahan rasa syukur ka Allah ieu teh dimulai jeung nikmat urang syukuran hatur nuhun terima kasih ka jeung bapa nu sakitu urang sadaya aya di terakhir dohon Allah subhanahu wa ta'ala namanya kubahaji kebranas di kuningakun ayat nantas populer di namun singkuring bari ngayakun nanti ngejelaskan ayat nusaresna wallahu akhrajaku jeng Allah subhanahu wa ta'ala nuparantos ngeluarkan aranjen kabecek Allah min butuni umahatikum la ta'lamu nasyaya dari rahim seorang ibu anu koko anu kuat anu asal muasana urang lungsur gumlar ke alam dunia ternyata te mawak kain salamar-lamar acan atanapi dunia jeung sajabina es kuning sabel genjer lungsur kalam dunia teu boga jeung teu bawa naon-naon bahkan teu bisa naon-naon nya ngan ukur mawa leuleut jeung jigeuleuh nya perjuangan antara hidup seorang ibu hidup dan mati ngajurukeun atanapi melahirkan seorang anak la ta'lamuna syai'a waja'ala lakum was-sam'a wal-absar wal-afidah la'allakum tashkurun jeung Allah dititipkeun ceuli jeung pangdengena panon jeung paningalina akal jeung pikiranana eta sadayana alat perangkat anu tercanggih jeung terhebat di Allah subhanahu wa ta'ala teu aya sanes la'allakum tashkurun supaya janten alat keur ngundang syukur rasa syukur mahabbah ka Allah subhanahu wa ta'ala dina pirang-pirang anugrah jeung rezekina disebarkeun di alam dunia supaya arajin mengenal Allah syukuran ka Allah sabab subian nikmat sadayana terkecuali sadayana git di Gusti Allah subhanahu wa ta'ala urang dibere bisa ngomong dibangkukeun ku Allah bisa ngomong Ibu Penny ngajar di sekolahan dibere ilmu ku Allah eta teh ku Allah semata-mata sadayana karena Allah subhanahu wa ta'ala upami ku Allah sakadetnya telah dicokot sagarupi kemampuan wa ayrina awak urang sadayana gampang katidak ke Allah subhanahu wa ta'ala mah jelema nu sombong loba hartana belum dijuru belum dipantau ngalaya di tengah imam di mana-mana geus teu kawadahan hartana ngabunuh jelema mobil kendaraan pabalakak tapi lamun kanikmatanna dicokot ku Allah kusababa sombong disandel ku Allah mah seteruh we atanapi komplikasi dina awakna panyakitna kanikmatan anu sakitu loba jeung endah nikmat moal bisa karasakeun ku kanikmatan awakna anu aya dina awak moal bisa nusababna sabab dina awakna loba panyakitan rek dahar nu ngeunah teu meunang ngukur nyakir jeung kitu we diatur ku dokter eta ge sare eta teh kanikmatan anu memang lamun disomorkeun ku Allah mainan disandel ku Allah dicepret ku Allah moal bisa urang sadaya ngalawan jeung moal bisa bertahan jeung sajabina itulah nya kanikmatan demi kanikmatan anu parantos diperlihatkan ku Allah
supaya urang sarena syukur alhamdulillah diberi nikmat awak urang sehat, lahir batin urang sehat, tatang ge balalageur, bahkan urang pauset tos kasihan nikmat ku Allah nyata titipan amanah bumi ti Allah, bojo anak alhamdulillah eta lah nyata nikmatan terus urang kudu disyukuri sehingga kenikmatan demi kenikmatan ditambah-tambah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Akhirnya mampu ku Pak Usep sareng Ibu Penny mampu ngeluarkeun kata-kata bagi ijab. Belum mungkin. Rumah tangga kula sareng surga bagi doa. Naon sababna sabab teu saeutik jelema rumah tangga pacik teu kaapa naon sababna sabab egois rasa ke egoisan itulah yang akan menghancurkan bahtera rumah tangga kehidupan. Masing-masing boga keegoisan we bojo egois kana jatan caroge bong mangalah sarua egois kana jatan bojo ngalihna timbul malapetaka di dalam rumah tangga. Apun teu nyaleun mah kana naon sababna sabab ieu penting kan urang sadayana sabab akan di mana akan terwujudnya pembangunan kenikmatan bahagia dunia jeung akhirat rohani jeung jasmani rumah tangga anu sejahtera anu sakinah mawaddah warahmah upami teh mah keegoisan masing-masing tidak ada saling kalah insyaallah. Upami saling egoisme nyata bakal timbul malapetaka rohaka di dalam rumah tangga baik di seorang pejabat rakyat biasa seorang kiai sahalewe lamun egois dina bahtera rumah tangga kehidupan moal aya kanyamanan jenten kuncina kada kumah saling mengalah nu kahiji timbulkeun komunikasi anu lancar sabab seorang para ulama mah nyaeta dina narjihan sakinah mawaddah warahmah teh kahiji dina bab rumah tangga urang kudu boga pandangan hirup ka depan nu kaduana tujuan hirup dina rumah tangga ka depan anu katiluna perjuangan hirup dina rumah tangga ka depan nu kaopatna kapasrahan hirup sabab sehebat apapun planning urang sadayana dina menggarap jeung nyem mempersiapkeun apapun anu geus kurang disiapkeun hanya qadarullah anu bakal nentukeun annasu yudabbiru wallahu yuqaddiru manusia itu derma kahayang derma cita-cita derma planning mempersiapkeun ngarancang dan sebagainya ingat Allah yang akan menentukan Allah anu bakal nentukeun satu mah hebatna urang sadayana gaduhan pikiran jeung emotan oge rancangan tetep anu hakullah kahijina mah teu aya nu teranggu kituna mudah-mudahan Pak Usep sareng Ibu Penny sing tiasa ngarancang kahirupan teh betul-betul mawa bahagia salamat dunia sareng akhirat amin misih aya kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala kabagjaan anu bikin ku Allah syukuri kurang tong diantepkeun supaya ditambi-tambi terus ku kanikmatan ku Allah sehingga dijaga dirasa dina sagarupi koridor perjuangan aktivitas na baik di mana we selalu aya dina perlindungan Allah Subhanahu wa taala sehingga menteri ku Pak Haji disinggung nyata kamanapun urang berangkat semoga Allah ngalindungi urang sehingga urang terhindar tina wabah-wabah anu melanda menakuti kebanyakan orang seluruh antero alam dunia anu mudah-mudahan Usep sareng sadayana urang oke termasuk nu hadir sing dijaga dirasa ku Allah dilindungi ku Allah sehingga sehat lahir sehat batin walaupun dalam keadaan kondisi seperti aina mugia Allah ngalindungi urang sadayana amin amin sakit urang pangitan lah kangge perkenalan dina ieu saat kumaha pangitan seur kana tugas anu bare bapak-bapak kada diteraskeun kituna mangahapunten saya story yang panjang lebar insyaallah menawasi menawi aya aya waktu di masalah insyaallah urang ngayung deui dina silaturahmi sareng nyata kamangpaatan ilmu anu mudah-mudahan sing jantan manfaat keur urang sadayana anu hadir oge abdi khusus kang isih ibu mangkoti amin ya Allah ya rabbal amin punten aya kalbun-kalbun bari dikintunan doa hanya tadi deuh urang teu pegat ku sabab urang geus maranaos kitu nya hidung bapa urang turunan-turunan urang namun kacida bisa diadat anggota nyaeta kahadean ti ahli-ahli dia anu insyaallah ieu teh bisa ngibukeun ngagetan hayong ngintun sim kasean kanimatan.